salamun ala mursalin wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukran lillah salatan wa salam ala rasulillah. Amma ba'd. Ifayun awal wadah jisiji perantus tamat. Kemarin kita secara rinci awal wadah ikmah jantan orang ngapikan deh jana kitab asal nyata kitab fikih sapinah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebat jenengan Allah Ar-Rahmanin Maulas Ar-Rahimi Turmasih. Alhamdulillah arisadai puji lillahi tetapuan Allah Rabbil Alamina anu mangeran sadaya alam. Puji te ayah puji Allah ka Allah, ayah puji makhluk ka makhluk, aya puji Allah ka makhluk, aya puji makhluk ka Allah. Sadayana eta kagungan Allah. Allah teh dat Rabbil Alamin anu mangeranan sadaya alam. Robba ya rubbu robban. Robba teh anu ngurus sadaya alam, alam jin, alam manusia aya dina pangurusan Allah Subhanahu wa taala. Wabihi sareng ngungkul ka Allah nasta'inu nyuwunkeun pitulung abdi sadaya ala umuri dunya kana ngalakonan sadaya urusan dunya wa dini sareng sadaya urusan agama. Enten urang teh aya deui nyuwunkeun pertulungan angin ka Allah dina ngalakonan sakabeh urusan agama, urusan dunya. Jadi urusan dunya, urusan agama ge sami kada dasar lillah. Kumajang di urang inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salarasna salat abdi, ibadah abdi, hirup jeung maot abdi ngandungkul karena Allah rabbul alamin. Jadi sok sanajan siga urusan dunia ya, tapi niatna ikhlas makanan Allah. Urang milarian napakah anu halal ya, niatan ku urang lillahi ta'ala. Kesang anu nyaklak tina awak urang bakal janten butir-butir mutiara kedipainan Allah. Jadi urusan dunia, urusan agama sadayana ge ya, kada niat lillahi ta'ala karena Allah. Wa sallallahu sareng moga mamparinan rahmat Allah wa sallama sareng moga mamparinan kasalamatan Allah ala sayyidina kadunungan urang sadayana Muhammadin tegesakeun ka Nabi Muhammad khatimin nabiyina anu janten panutup sadaya nabi. Ayat tadi parentahkeun ku Allah innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Jadi ini diperintahkan teh shalawat sareng salam. Ari shalawat ya. Sareng Kanjeng Rasul man shalla alaiya salatan shallallahu bi asron. Sajalma anu maca shalawat ka kaula sakali Allah masihan rahmat 10. Maca shalawat 10 Allah masihan rahmat 100. Masih maca salawat 100 Allah masih rahmat 1000. In hadis nusanes Kanjeng Rasul ngadawukeun inna aulana sibi yaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan
jalma anu paling mulia ke dipayunan kaula dipayunan Allah poe kiamat teh jalma anu pang seueur-seueur maca selawat ka kaula. Terus wasallimu taslima, urang kada mauskeun salam teh. Salamna bari assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habibullah ya Tuhan ya Yasin ya Sayyidul Mursalin. Asana Nabi moyong di lagu-lagu nya. Mangga ya Nabi salam alaik ya Rasul salam alaik ya Habib salam alaik shalawatullah. Wa alihi wa sahbi ajmain. Allah mugamban rahmateka keluargina Kangjeng Nabi ka sahabat Kangjeng Nabi sadayana. Atak anu pang payun-payuna ditanamkeun ka putra urang sadayana ya, supaya murangkali urang jadi budak.